Ya orang kumaha aing mah tebugasna peek ngajual kebun ieu nya aing. Ih, si Pak itu kemana budak teh? Maya si Pak kemana? Tanyangan si Pak I. Oh, si Pak I mah di kebun. Oh, nuhunnya. Ari mana kenaon di dia? Urang hayang sapatu. Gawe atuh ka Cianjur. Kumaha gawe pirakunya kernya ngojek duit. Atuh nginjem halawe ke batu duitna. Wanginya batur ge palit. Oke kurang dibere duitna. Atuh lain ngomong kita di ngalilakeun teuing. Tunggu kelanjutan part 2 ya guys. Dadah.